Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, Ustaz Katel. Sing berkah. Sing nasib umroh. Bareng Asep Mubarok. Wabarakatuh, watel damang, watel, ya abdis ke nuju di penin Ka'bah. Mudah-mudahan watel, karena keluarga sing dinasibkan ke tanah suci iya. Ya abdi nuju di payunin kabeh. Gerak ka dieu watel. Berkah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watel di antos Oktober di dieu yeuh. Gua di gero watel di dieu Ustaz Deni Hermawan, ya Allah, sing dipaparinan nasib berangkat ke tanah suci ya nuju di Masjid Nabawi namereng sing ngalaksanakeun natepan magrib sing diijabah pamaksudanana wa atel sing angkat jarah ka dieu sing digampilkeun bilik rezekina amin.